A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau madha yaumani lan lamun ngaliwat apa dina roro bila nafaqatin ora kalawan nafaqah, bila nafaqatin ora kalawan nafaqah, wa anfaqa asali salam nganapakahaken ya zawaj asalisa ing dina kang kaping 3, wa ajazalan apes ya zawaj ar-rabi'a ing dina kang kaping 4 banat, maka ngadegaken atau makan ruskeun ya zaujah. Wagila landan ucapaken apa lapad tastanifu ngawiwitan bae ya zaujah. Walaha al khuruju zamanal mahlati lan iku wenang kadue zaujah utawi metu saking nyeredakeun litahsilin nafaqati karena arah ngahasilkeun nafaqah, wa alaiha arruju'u lailan lan iku wajib ingat si zaujah utawi babalik ing dalem bumi. Walau radiyat bi'isarihi lan lamun ridho iya marah wa ya zaujah kalawan mosale zauji awana kahathu atawani kahya marahu ing zawaj atawani kahya zawjahu ing zawaj alimatan bi'isarihi halekang beruh kalawan mosale zauji alaha alfasku maka ikut tetep kedua maka ikut nang kedua zaujah utawi ngabubar nikah ba'dahu ing dalam sahusana ridho ba'dahu ing dalam sahusana ridho walau radiyat bi'isarihi bil mahri pala dan lamun ridho ya zawajah kalawan mosale zawaj kalawan mas kawin mafala fala faskho maka oranana pasah ikuna. Ya manawan ya pertanyaan Pak Kiai, di perusahaan saya ada koperasi simpan pinjam. Setiap yang pinjam dikenakan biaya administrasi atau bunga sebesar 1% per bulan. Dengan keuntungan dari bunga tersebut setiap setahun sekali dibagikan ke semua anggota koperasi. Pertanyaannya bagaimana hukumnya bunga tersebut menurut agama? Haram. Pertanyaan kedua, di kampung saya ada beberapa ustadz yang mendukung berdirinya gereja. Ustadz itu sering menjadi imam atau khotib Jumat di masjid dan sekarang gereja itu sudah berdiri megah di daerah Serpong. Pertanyaannya bagaimana sholat kita kalau ustadz tersebut menjadi imam atau khotib, sah apa tidak menurut agama? Atau nyana ngadukung narido apa henteu, namun nyana ngadukung narido atau murtad kudu maca 2 kalimat syahadat deui. Namun nyana teu maca 2 kalimat syahadat atau jadi imamna urang sarua jeung ngamakmum kancek atuh anu murtad kitu bae teh mah. Geus lamun eta imam ka masjid cekelan heula ku kabehan syahadat teh sia. Syahadat cakaing syahadat mun teu dikampak saguaing. Gitu kuduna rada kerasan setik masyarakatna ka ustad potongan 2 tak kitu mah tuh.
ulah diantepkeun sorban da gua lalede ai gereja ditandatangan tampiling hawak ustad ka situ prak ngaji di dia kajen nya kena nyongkuk hawak ulah dukang dukung nu kitu lah ustad mah kecuali lurah camat maksudnya sekalian ka neraka gitu ustad batunya naonan dukang dukung nu kitu lah kuduna ge ustad menentang cenah demokrasi hoho tama ulah ka ustad ka ditulos ke pengurus negara yang teu nyawa kahitut baunya namanya cek nya mah hitut teh seungit jadi itu mas ulah ka ustad minta dukungan ka ustad mun majelis taklim silahkan mushola silahkan masjid ai gereja mah lain bagian kula tah kaditu minimal ka RT kaditu tinggal RT we bingung ka lurah kaditu cek lurah teh transaksina sabaraha duit dia geus ojol nya nama akidah jeung duit jeung mobil ai ustad mah teu pantes ustad mah tukang ngaluhurkeun agama Allah ai prak ngizinan ka gitu anu ngahinakeun ka agama urang ulah ustad mah ulah kikituan cenah teu dibere duit kajeun geus moal kebal hirup di dunia pararaeh ke ge tanggung jawabna di akhirat kumaha eta ustad mana ustadna coba ingeng ngeulirungna coba ka dieu aduh insyaallah lah tapi di Serpong aja nyaraho aing ka ustad di dinya mah pasti ge nu leutik teh awakna kan nyaho lah pokona nu leutik nu irungna mancung da kan nyaho jasa aing pokona moal jauh ti dinya pokona meureun tapi na ajar aing nyawanan bae deui urang neruskeun pangaosan urang mengenai tentang pembubaran nikah musani walau yaumani bila nafaqatin wa anfaqa salisa wa jazara bi'abanat Zaid boga pamajikan sarwiti rumah tangga jeung sarwiti teges aya bangsa 5 genep bulana ablah dia di PHK nya di gajah tunggalna di PHK iprak di PHK na malum atuh negara geus zalim make aturanana aturan sangeunahna we padahal digawe teh aya 15 tahunna tapi barang keluar teu dibere pesangon bahkan gaji anu 3 bulan ka tukang ge teu dibayar kitulah keberadaan negara urang ciri kletik buruh mah rakyat pejabat mah dasina makin harerang yang makin panjang baik kancing nage hurung herang luar biasa patu nage masya Allah cacing ge teu daek mudah-mudahan kena hileud ateul jeritan rakyat dihandap bayangkeun 10 tahun 15 tahun keluar dengan begitu saja gaji nage kadang 6 bulan tidak terbayar ndeka sahanya na bebejana bingung ku teh eueuh nu tanggung jawab lurah lain bagianana camat lain bagianana datang ka gitu DPR ngan mempersulit permasalahan hungkul deka mana datangna anu geus pugu aya ketua buruhna pagon bae orenganan nyana ngetuaan teh lain dek memperjuangkeun urang orang dek milu dahar di dinya loba anu salaladar we geus meureun bagian kula sakieu teh saeutik teh rakyat nu kararitu apa nyahoeun henteu si bupati kitu tah
apanya henteu wali kota gubernur rakyat teh careurik kos kitu tah encan mayar kontrakan encar bayar kreditan ngredit ongkos teh budak tolo deui macam-macam Masya Allah. Nah ieu Ki Zaid rumah tangga barang di PHK teh kesulitan ngojek eueuh motorna ngenekan endahan tinggalin ku mobil angkot lain urusan batur awak soranang naga tinggalin ku supir beres jadi kenekos gitu duit teu boga otomatis begitu balik sore ka imah ditanya ku sarwiti Kang poe ieu napakah mana duh pugu kagak ieu poe ieu mah teu boga teh hasil ieu lain ngojek di mana cenah ngenekan sewa jeung batur tinggalin aduh atuh kumaha poe ieu mah teu bisa atuh teu masalah poe eta teu bisa tanyanan ngan apakahan isuk berangkat deui di Zaid teh neangan napakah geus puluntang palanting ka dieu ka ditu ge tetep bae poe kadua teu bisa nganapakahan deui bae beja ka pamajikanna poe ieu ge mit deui mit teu bisa napakah tah pamajikanna geus mikiran we 3 poe aing pokona mah ngalaporkeun we bubar pernikahan. Emang naon gitu teu dibere dahar cek gana ieu. Awas, ka 3 poe teu mere apakah rata aing makokona ka kejaksaan. Geus siap-siap bae, geus nyen proposal. Dek rapa nya sarwiti. Barang poe ka 3 ditanya, "Aya napakah poe?" Alhamdulillah aya meunang tas saleter. Nang gimana tuh ulah loba omong pokoknya mah boga nang maling lain pokoknya ulah loba omong penting maneh mah dina pakahan bisa teh poe ka 3 mah ngana pakahan yes poe ka 4 berangkat deui mencari deui ternyata poos deui bae poe ka 4 teh poos budak kuari mah teu nyawa ka poos budak kuari mah teu nyawa ka poos baheula papan ku kolot teh lamun deuk ngalasimeut pangitik teh sok beke ieu mimitina naon kadang-kadang mais manggang morogo poos mais manggang morogo poos lamun tungtungna poos tetep sia cenah poos mah moal meunangan kolot baheula tah mantep ge sia hirup banding baheula cek aing kuduna dina naon manggang dimanggang geus mais manggang morogo poos ka dituna teh asal dimanggang kaduyungtun panjang keneh ka ditu teu bae dimanggang tah abeh menangan bae set bae geus neang ka ditu kaleuweung tetep teu meunang eta manggang tapi eta kolot baheula hitung-hitungan hebat eta asal manggang bae atuh meunangan bae mun poos bae sapoe budak mah pangitik ka imah teu meunang 2 poe teu meunang sok digrogeun ku makolot ka dieu spesial pan teu meunangan bae batu mah botol geus minum deui coba bae pangitikna ka dieu sok mangitung mais manggang morogo poos mais manggang tuh poos tuh sia mah teu bebeja ka emak ya poos ya tah eta poos tah ieu mah nyurahkeun poos bae heula bernostalgia bae heula nah, poean ka 4 poos. Tak ngerti kuari mah. Oh, poos teh horeng kosong. Nah, poean ka-2 hiji 2 teu bisa mere napakah 2 poe berturut-turut teu bisa mere napakah poe ka-3 kabeneran bisa mere napakah poe ka-4 teu bisa mere napakah ta ieu jang nyesarwiti ieu kumaha eta tah apakah memang manehanana ngamimitian ieu ngamimitian poos teu mere napakah apakah neruskeun hitungan eta bae cek di dieu walau maboyauman lamun ngaliwat 2 poe bila napakotin tanpa mere napakah hiji 2 teu mere napakah
wan faqo asali sapoyan katilu mere nafkah aibrak wa ajaza arabia poyan kaopat teu bisa mere nafkah banat neruskeun hitungan poekna ti dinya bae ulah ngamimitian deui. Yo, jadi berarti engkenyana bisa ngalaporkeun permasalahanana rapat ka KUA atau ka kejaksaan dengan dasar tidak memberikan nafkah. Tuh, kos itu. Di mana tami beda? Ya teh bana teh ti poean ka-4 beta, poean ka-4 teu bisa jap poean ka hiji, poean ka-2 mah geus batal ku poean ka-3. Poe ka-1, poe ka-2 teu bisa mere nafkah batal ku poe ka-3. Kuy tinggal poe ka-4 anu teu bisa, tinggal 2 poe deui berarti. Poe ka-4 teu bisa, poe ka-5 teu bisa, poe ka-6 teu bisa, rapat. Bubar pertikahan bisa kulantaran teu bisa mere nafkah. Mantake komo eta hiji awewe urang Subang ditikah ku urang Korea asup isam urang Koreana wari bangkrut perusahaan Koreana tanpa pamit jana leng balik buat ting balik buat ting di Jakarta buat kumaha meureun nu jelas mah dihitung-hitung teges aya 7 bulana ieu teh teu aya kontek-kontek kadanan apakah mah SMS ge eueuh ta eta teh rapa ka KUA atawa ka kejaksaan minta dibubarkeun pertikahan lantaran ieu eueuh kabar berita dengan dasar tidak memberikan nafkah tapi tetap diurang mah kesulitan bae ta kos kitu teh. Kos kitu teh kesulitan bae. Sedengkeun nu endek ngawin geus antri sakumaha nu nggambesan. Ieu teh berkat mah ieu cenah lumayan urut Korea ieu cenah ya. Tah, tungtung mah kawin kanu sejen pannyana teh teu bisa lantaran terikat ku pertikahan jeung Korea. Sedengkeun kebutuhan biologis atuluan biasa nya dahar sungut luhur nya sungut handap. Tah, sedengkeun urang Korea na teu puguh di mana ayana lapor ka kejaksaan diapilainkeun sakalina tak diterima laporanana harus ada nu di luar mah naon cenah eta nya bongan siang ajina di luar pokona ieu we pokona tah aduh masyaallah. Tuh gitulah negara urang ye hayang nyaho kabok brokanana pelebah dieu ge bisa kitu hese teu saeutik nu careuk apa aya jalan keluarna teh kiai urusan kos kitu kecilna kumaha nyieun muhakam sakumaha nikah bisa nyieun muhakam ngabubarkeun pertikahan ge bisa nyieun muhakam datang ka Kiai Muhammad. Waalaikumsalam Ki. Ulah ya di imah. Aya Ki mah teh lokal mana? Henteu ka kecamatan. Aya aing sih ka kecamatan naon jam moe lain naon lain. Jam mawan naon eta? Jeruk asem ya. Orang di pengkolan tah aya jeruk eta doang cenah. Pengkolan dinya. Itu sia meulina si di ieu ngahutang sakieu ge. Naon ya. Bubarkeun pertikahan ya regian muhakam bisa teh kos kitu teh kecil sebenarnya kecil lagi kecil tadi eueuh nu teu beres mun urang make agama make kitab mah ngeunaheun biasa aya naon sarwiti duh kula ieu geus ditinggalkeun ku salaki orang Korea geus 7 bulan eueuh apakah zahir jeung batin aju kula deuk kawin deui pan teu bisa lantaran atuh ieu kitu terikat ku pertikahan atuh lapor ka kejaksaan saya 1.500 kalimat saking amboh aya terakhir tadi terima ngan kudu kieu atuh kieu bae si anak teh lain sakieukeuna aju gua teu bitu boga cenah kula aya ukuran sakitu mah ieu mah darurat jasa juk kula nekian muhakam bae ka Pak Kiai oh geus atuh sia ngomong gade
Pak Kiai Muhammad detik ieu kula ngajadikeun muhakam ka Pak Kiai jang ngabubarkeun pertikahan kula jeung salaki kula anu salaki kula ieu geus teu mere apakah zahir jeung batin. Geus tah kula narima jadi muhakam. Kuari menta pamuhakam. Kuari mah geus lain Pak Kiai Muhammad deui pamuhakam. Saya lapor kepada Pak Muhakam bahwa suami saya orang Korea telah meninggalkan saya selama 7 bulan, tidak memberikan nafkah. Pan jadi malah ayo tuh saya ngomong, pan tadi saya lihat orang siku Pak, ya panjang Pak Muhakam itu. Selama 7 bulan saya tidak diberikan nafkah. Dengan demikian saya melaporkan kepada Bapak Muhakam untuk diputuskan, untuk dibubarkan pertikahan saya. Saya atas nama Pak Muhakam yang telah dibentuk oleh Anda dengan disogok jeruk hasum. Ulah dituturkeun ke nu kitu na dika disebut teh aing mah ku Pak Muhakam aing lalagan tah mah. Bahwa dengan berdasarkan laporan dari Serwiti, laporan lisan disertai dengan laporan tertulis dan disaksikan oleh 2 saksi, Soleh dan Masluh. Nah, maka laporannya telah saya terima dan sekaligus pertikahannya saya bubarkan. Geus bubar. Ngitung idah tadi dinyata. Jadi kahesean, ieu keur carita ngaji, mah keur carita ngaji supaya nyararaho tah babari. Kos kitu ngan sing hade ulah salah nyieun muhakam ke tukang beca dijieun muhakam sia teh. Kudu nyaho ka hukum. Tah ieu nu mantak pentingna di lembur kudu aya nu ngarti ge abe ulah hese-hese. Terus cek Kiai Muhammadna, setelah 3 kali sucian kamu harus lapor lagi ke sini. Ada apa Pak Kiai? Aing nu ngawinna. Siap Caki Sarwiti, siap, sangat siap. Geus pokona mah teman kecil geus babari geus Pak Kiai tah mah kos kitu mah. Tah, jadi geus sakalian ku aing dihukuman sia. Aing nu ngamuhakaman, aing nu ngahukuman geus tanggung jawab aing geus pokona mah. Ngeunah handphone beres tah urusan tah kos kitu. Tinggal cek pamajikanna deui sia jadi muhakama. Galedeg sing geledger. Taya keur carita hukum teh ternyata horeng mun urang nyaho mah babari kabeh ge. Jakabehan ge geus nyaraho hese so teh dipersulit ngahaja dijadikeun ladang. Eta lah anu ngajadikeun kesulitan. Wakil cek sakaol matas tani punyi Sarwiti teh kudu ngamimitian deui ngitung dengan apakahanana jang supaya ngasahkeun pembubaran pertikahan teh teu meunang ngalanjutkeun anu tadi. Kuari mah kudu ngamimitian deui bae lantaran eta mah geus batal nu 2 poe batal ku nu sapoe ku katilu. Nu kaopat ge ieu teh termasuk kana can bisa dihitung kuari geus kudu ngamimitian deui bae ngitung mun geus tidinya 3 poe teu bisa maka meunang Sarwiti ngabubarkeun pertikahanana lantaran litadarruriha madarat Sarwiti teh ku gara-gara teu aya napakah. Jadi berarti lamun yu'addi ila dararin azim teu meunang sedengkeun qaedahna ge kos di ditu ad-darar yuzal. Mantak ad-darurat tubihul mahzurat. Mantak eueukeun darurat teh. Jadi eta kan kesulitan di Sarwiti teh kos kitu teh ieu aing pan jelema. Manuk ge manuk di urusan, di kurungan, di paraban, di caian pan aing ieu jelema ieu nu ngurusan ieu aing teh ieu. Nah nu mantak jang berlindungna adalah ke pemerintah. Pemerintahna kudu ngabentuk jang ngaberesan soal pertikahan. Mantak mun kula jadi bupatina, gas kukula mah dibentuk per kecamatan khusus paranti urusan pertikahan tek bengek mimiti nikahna datang ka tolakna datang ka pembubaranna datang ka urusan apakah na aing geus kabentuk geus pokona mah. Mun jadi bupati gas pokona mah beda ti negara-negara nu sejen. Asana moal kebel aing jadi bupati.
moal itu sabulan dilengserkeun asana tah eta teh tah ngeunaheun mun aya nu ngurusan kos kitu tinggal ditol we DPR na sabaraha kursi ayo cieun perda ayo gara urusan-urusan apakah tah urusan-urusan pasah pemurang pernikahan dan lain sebagainya di Indonesia numpuk nu mantak ka belah dieuna aju awewe teh atuh ditinggalkeun ku salakina diurusan ku nagara teu dina nalika ngurusan kudu make biaya sakitu gedena sedengkeun didesek ku dituntut ku kebutuhan lah akhirna mah geus boga salaki los nikah deui eueuh nu daekeun nikah zina tah lamun nyana sampikeun ka loba kesulitan madarat ngaranna haju ngalakukeun perzinahan nu pangheulana ditanya ketua KUA eta tah ketuana aju ka anak buahna kabeh aju cek nya teh pan kula mah nuturkeun di luhurna menteri agama ditanya ke menteri agama sia laporan teh ka RT henteu atawa enggeus kan RT teh dae ka RT sabondor royat teh mah tiba pokolot datang ka incu ngerebek kabeh ka neraka tuh aya nu zinah teh lantaran teh diuruskeun pas kitu masyaallah tah kuari mah disarwiti teh belang bentong ieu teh ieu dina pakahanana 2 poe teu napakah sapoe napakah kadang 2 poe teu napakah sapoe napakah 2 poe teu napakah sapoe napakah nalika henteu mere napakah teh meunang henteu kaluar walahal khuruju zamanal mahlati meunang ka Nyi Sarwiti kaluar dina zaman ngadagoan napakah litahsilin napakah karena ikeun ngahasilkeun napakah cak Nyi Sarwiti ngadagoan salaki ieu mere napakah hese bae geus aing mah pokona mah deuk kaluar mencari meunang ka Nyi Sarwiti kaluar ti imah kulantaran teu dibere napakah ku salakina dalam rangka neangan apakah komo boga anakna usaha pamajikanana jaga hirupan dirina jeung anakna ta eta teh meunang tah teu nusus henteu nusus teh mun ku salakina dibere napakah salakina teu becus bere napakah geus meunang kaluar usaha ngan wa alaiha arju'u lailan wajib ka Nyi Sarwiti ti penting mah tetep balik ti penting mah tetep aya balik maksudna naon ti penting mah beusi salakina butuh butuh naon nangkep emang meunang 2 kaol beurang mah otomatis teu meunang Nyi Sarwiti nahan tina susukaan beurang mah eta mah kabeh mutlak mah seluruh mazhab lamun Ki Zaid teh bisa mere napakah ka Nyi Sarwiti sapoe 2 poe ai praktek beurang teh hayang sosonoan nonsen tidak bisa dong napakah dulu baru saya buka celana teu bisa teu cek Nyi Sarwiti ai henteu mere napakah mah eta teu doraka ta Nyi Sarwiti teh Nyi Sarwiti teh teu doraka embung dialep suka ku Ki Zaid sebagai salakina lamun teu mere napakah tapi lamun peuting mah peuting Ki Zaid hayang noel tuah bae iya teu pan urang suami istri teu napakah teu napakah ge padi mah peuting pan peuting mah lain waktu dahar mah pan beurang atuh beurang ai peuting teu beurang teh dibere mah iya atuh pokona mah waktu dahar teu dibere tah aing sadar pan aing ngaji baheula ayo sih ada kamana lompat sih ya ai penting mah lain waktu dahar waktu hees tah ieu aing teh hayang dibaturan ku si hees tah eta lamun Nyi Sarwiti penting teu mere doraka geus pokona mah kanu teu bere samere napakah penting bae lah datangna lah cek sakal mah tetep bae beurang penting ge teu bisa artina meunang Nyi Sarwiti nahan tina dialep suka sanajan ti peuting tetep bae meunang nahan dialep suka selama can dibere nafaqah tuh walau radiyat bi isari falal fasku ba'dahu Sarwiti
rumah tangga jeung Ki Zaid kuari Nyi Sarwiti Nyi Ki Zaid miskin teu bisa mere napakah sapoe teu napakah 2 poe teu napakah 3 poe teu napakah lantaran gede duriat cek urang wetan mah kacinta teh gede kene ridho we Nyi Sarwiti tanya ku Ki Zaid wit jaka kabar teu bisa mere napakah ya ayeuna oh cintaku tetap utuh tidak akan tergoyahkan walaupun badai datang waduh jangan pun badai andai kata tsunami pun tetap cintaku padamu utuh. Pokoknya mah orang sehidup semati, cek Nyi Sarwiti teh, aduh tiis amat, cek Ki Zaid. Ngeunah diboga pemajikan kos. Biasa minggu bebeja deui. Cek Ki Zaid teh wit jaka ka mah ijan biasa bernapakah ulah loba omong, pokona mah gara mencari baik, ulah marido jasa sanajan teh dinapakahan. Kamari kula geus ngomong sanajan badai sanajan tsunami angin beliung misalnya datang tetep kula mah andai kata aya hileud bulu gitu tetep ridho kula mah oh sia ku mulya-mulya teh Sarwiti ih atupan kula teh cinta deuleu surat nu pertama teh pan aya keneh kuari ge dijadikeun mukjizat eta cinta oh sia luhur teh eta ngomong jadikeun mustika ku kula teh di minyak bisikan lantaran dia surat lain lalagaan di luhur dage berlayang tak bersayap berjalan tak berkaki waduh jurig babaja nu kitu mah datanglah sepucuk surat ke pangkuan waduh teh teringat kadinya urang keur cicintaan menteklah kakarak napakah sabigu bae maka kula marido bae mulia amat yes ya barang geus 15 bae mah teu kuat. Cek Sarwiti ridho bae atuh awak aing koru ieu. Aduh, tak belah dia ieu geus mulai ditanya manyun. Wit, cintamu mana? Alah, cinta. Napakah? Geus mulai geus urang Cikupa teh sungutna. Kaleng rombeng mat lele. Mulai kuari manggeus jejebris bae Nyi Sarwiti teh tuntutanana lain soal cinta. Lain soal cinta teh cinta tapi betul tuh bisa disampaikan butuh kana napakah nah Nyi Sarwiti teh dinapakahan ku Ki Zaid selama seminggu 2 minggu tetep bae ridho kuari teh bisa dibangbalerkeun menta dibubarkeun sabada ridho menang atawa henteu walau rodiyat lamun ridho Nyi Sarwiti bi'isarikum miskina salakina yana Ki Zaid teu bisa mere napakah bi'isariye palahal pas kumadau meunang ka Nyi Sarwiti ngabubarkeun pertikahan sabada ridho saminggu ridho 2 minggu ridho atawa kabelah ditu memreug sabulan mah ridho bae 2 bulan ridho bae biasana awewe mah kitu tah geus 3 bulan ridho keneh ka 4 bulan mah kakara tuntutanna dikaluarkeun nah kuari sabada ridho nuntut supaya dibubarkeun pertikahan dengan dasar tidak diberikan napakah meunang jadi ridho mah ridho kuari mah nuntut napakah lain deui sebab ku ridho ge teu gugur ieu Sarwiti ridho teh dinapakahan geus 2 bulan kuari bisa ieu mere napakah eta nu 2 bulan tetep bae teu gugur ku sebab ridho wajib dikodoan tah nu manten teh lamun aya jelema nyandung aju teu mere napakah ka nu kolot teh ha tah mah geus geura modar bae tah lalaki kos kitu mah geus mun teu dikerekep ku malaikat zabaniyah do bage deuleukeun gula sambarangan aya njot-njotanana doang Masya Allah ini apakah teu bisa geus mah anak urusan tunggal pengkolan ayo coba tah eta teh nu nyararan kitu tah jajawaraan jawara bener mah nya mah napakana sok bener ieu ieu mah nu jajawaraan nu setengah main jawarana jawara bener mah ngomong naon sia napakah teh leuwih jawara bener mah sanajan sia teu diesan tah napakah mah tah napakah eta jawara bener nu kos kitu ngaranna
Nya mah hayang sohor doang bawa pemajikan. Nah, aing mah leuwih ti hiji 5 pemajikan. Loba teuing atuh 5 mah. Opak teh jawara tanu kos kitu. Napakana terus. Ieu nu setengah main nu oplo mah. Ai kasor hayang boga pamajikan 2 jeung 3 tapi teu mampu nganapakahan. Geura modar sia. Cukup jang ngrebekeun sia kos kitu bae ge. Sedeng bae pokona mah. Lamun teu percaya geura modar ge sia ti heula ge. Aing mah ngkebeh heula pandeuring. Masya Allah masih ngade bab napakoh besi urang aduh hanas ting hanas desa pira karasana perkoreng tuntutan na gede jasa di akhirat teh Masya Allah atau nyesarwiti di deketan ku Ki Zaid ditanya ku Ki Zaid aya jalinan asmara cinta melalui SMS itu tadi nama waduh menang di Citra malam minggu aya di dinya teh gitu jagung bakar menang beres tidak hubungan lah lantaran hubungan geus aya 2 bulanna amprok nanya nyesarwitika dek bebeneran teu ieu gawin kula dia tuh bebeneran atuh geura lamar kula ai kakak mah ngalamar mah babari bae ngan kakak encat digawe jadi teu mampu mayar napakah engkena ka ditu ai abah ya kan abah ge sarua deui lah geus kolot urusanna jadi kakak ai cinta mah cinta bae siap mah siap bae ngan can bisa digawe kakak gua lantaran kitu moal bisa mayar napakah talamun ridho bae atuh siap geus teu nanana kula mah asal dikawin bae teh mah napakah mah engke kumaha engke bae tuh gitu. Jadi nyahueun nyesarwiti teh ka calon suami nu ngaran Zaid bahwa Ki Zaid teh digawe berarti miskin kadituna teu bakal bisa mere napakah tah kuari ridho berarti Ki Zaid teh ngawin nyesarwiti dikawin ku Ki Zaid walaupun miskin teu bisa mere napakah tetep bae ridho sabada ridho mungkin sebulan mungkin 2 bulan hayang dibubarkeun pertikahan anak menang apa henteu nah ieu walau nakahathu lamun nyesarwiti nikah ka Ki Zaid alimatan barinya biisarihi kana miskin Ki Zaid jata tadina ge geus pasini ieu jeung ngabejakeun Ki Zaid bahwa Ki Zaid teh can digawe nu jelas bakal moal bisa mere napakah nyahoon waktu nikah teh keberadaan Ki Zaid miskin ridho berarti tata ditikah kuno miskin kabelah dia na teu kuat hayang dibubarkeun menang apa henteu falah al fasqu badahu menang ka nyesarwiti rapak dengan dasar teu dibere napakah sanajan tata dina nyaho menang bae hayang dibubarkeun pertikah. Pagi Pak, pagi. Siapa ini? Saya Sarwiti Cikupa Pasar. Waduh, ada apa? Lapor Pak bahwa saya punya suami bernama Zaid orang Pasar Kemis. Terus dia tidak bisa memberikan napakah selama 2 bulan. Dengan demikian tuntutan saya mohon dibubarkan pertikahan saya dengan suami saya yang bernama Zaid. Saya terima laporan Anda. Nanti saya panggil dulu Zaid. Panggil Zaid. Tak. Siapa? Ini Zaid ya? Betul. Punya istri orang Cikupa? Ya. Namanya siapa? Sarwiti. Betul apa tidak kamu tidak memberikan napakah selama 2 bulan? Betul. Kenapa kamu tidak bisa memberikan napakah? Sarwitinya juga ridho Pak. Ridoin atau ridoan? Siapa ngomong? Itu dia aja sukain sama saya. Sukain siapa aku masih ngomong. Jadi dia emang nggak apa-apa. Emang dari awal juga saya udah bilang bahwa saya itu nggak kerja. Kok dia mau aja? Berarti kan dia udah suka sama saya. Emang lu saya kampung Melayu belah sono. Pantesan lu ngomongnya begitu. Iya, kebelah sononya Miing. Oh iya, lu tetangga sama Miing. Terus ngomong lu begitu. Ya udah, ini apa masalahnya? Ini masalahnya istri kamu nuntut supaya dibubarkan pertikahannya dengan kamu. Kok begitu? Kan dia tahu waktu nikah saya juga miskin. Kok sekarang dia pengen tadi dibubarkan? Dia apa saya sih yang blon? Atau lu belum bisa perasaan apa? Kayaknya saya ini yang blon.
artinya sanajan waktu nikahnya pamajikan anak bahwa dirinya miskin ridho mungkin seminggu 2 minggu sebulan 2 bulan kabelah ditunda mungkin 1 tahun ditunda teu ridho teu dibere napakah menang baik minta pembubaran lantaran soal napakah mah selama rumah tangga wajib baik kajen kuku mahage ridho tetap wajib napakah teu ridho komo wajib baik napakah ku ayana sakitu tetap baik ketika pemajikan embung diteruskan rumah tangga lantaran teu dibere napakah menang bae apa inginahin ya lamun bangsa naib ngararaji bab kos ye rarapi hasana di Indonesia ya. Walau radiyat bi'isarihi bil mahri mafala lamun nyisarwiti do kalawan miskina skizayat diana suamina bil mahri karena mas kawin fala paswa temenang bubar pertikahanana lain deui napakah jeung mas kawin Zaid hubungan jeung nyisarwiti sanggeusna hubungan kuari nyisarwiti minta kepastian bang apa kita kan hubungan udah ada 2 bulan 3 bulannya iya ya saya kan minta kepastian namanya juga barang dagangan kan kalau ke abang enggak kan saya mau jual lagi sama yang lain aduh abo budak sakumaha surabi iya ya, makanya saya meminta kepastian aja. Kalau udah kepastian kan kita janji kapan waktu yang ditentukannya, gitu kan? Kata orang tua dulu juga katanya kalau kerbau itu kan harus dikaluhin. Kalau orang makan harus dibasahin. Basahin, iya basahin. Lu emang dari mana lu? Cengareng saya. Kebo mah kudu dikaluhan tanda aya nu boga teh kos kitu teh geus bisa ditungtun ka mana bae lantaran aya kaluhanana geus lamun jelema mah kudu ku basa tah eta teh ngabasakeun endeuh apa henteu kudu jelas sanggeus endeuh iraha tah eta teh nu dicekel munding mah kaluhanana jelema mah nu dicekel omonganana kitulah cekolot baheula. Nah, zaman kuari mah kebo geus teu dikaluhan, komo jelema omonganana. Aduh ambalaya geus. Geus ambalaya di Cikupa geus nu bisa dipercaya omonganana isuk lain sore lain. Beuh, awewe nu rareuneuh loba korban janji. Korban janji geus ceurik bae mamawa beuteung. Neng, kenapa nangis? Enggak ada yang tanggung jawab. Emang kenapa? Ini perut udah 5 bulan. Kerjaan siapa? Abang Heri. Ya tadinya janjinya muluk bener, janji sama saya sampai saya menyerahkan apa yang ada di diri saya. Karena kata dia kalau tidak diserahkan nanti saya tidak akan mengawini kamu demi utuhnya jalinan cinta supaya dia mau ngawin saya atuh nangkarak aja. Udah tololnya saya si Sarwiti goblok biasa. Eta nu korban kos kitu teh di Cikupa teh ambalaya. Nu eueuh teh akan di pasar Kemis doang. Istimewa di pasar Kemis mah geus. Pokona mah geus eueuh bae di pasar Kemis. Cara redi aja kula kuari deuleu awewe teh karena itu we. Asal geus ngumuringis bae. Ya potongan dicandung ieu we. Sebab rada kolot saya tik bener bae kulan aja kula jadi nungora cenah kiai aju teu balik-balik salaki kula meureun dicarekan kuno kolot tamun deuk dicarekan deuk teu atuh balik bae cenah sakali mah sebab ieu pan buatannya na lain buatannya na duaan atuh heueuh eta asal lu ceurik bae geus jauh ka dieu ya budak ge ieu mah ditinggalkeun bebene kajen kumaha ge bener bae geus tilok nyalahan siloknya lah, neng kenapa nangis? Aduh ini 3 bulan. Terus, tapi nggak ada yang tanggung jawab. Tenang, ada santri di sini. Serinya nggak? Emang naon dibikin ka santri kos gitu? Wah, tuh santri mah barang antik. Tuh, bisa dibikin ke sembarangan gitu. Tuh kajeting nih umur 80 tahun beres daripada dibikin kalau kos gitu. Cak santri sial, nu beres ini.
itu tuh beres itu beres. Nah kuari mah kieu janji lah Ki Zahid jeung Nyi Sarwiti dek ngawin ngan bebeja Ki Zahidna. Nih kalau soal mau ngawin mah saya siap, emang cinta beneran sama Neng. Waktunya pokoknya asal Neng siap udah kapan aja, jangan-jangan siap jam 2 malam abang mah siap. Waduh kok beneran cuman abang nggak bisa ngasih mas kawin, nggak bisa ngasih mas kawin, jangan-jangan emas besi juga nggak bisa. Ya kagak punya mau bagaimana tuh, uang kagak punya, emas apalagi. Itu emas kan suka dikasih kata emas, ya karena dari Brebes aja. Ini emasnya sakopeah ini mah. Dah ini jelas mah teu bisa bayar mas kawin. Demi keutuhan cinta mak caknya Sarwiti nggak apa-apalah saya nggak dimas kawinin juga. Nanti bagaimana pertikahannya? Udah kulhu aja 3 kali. Beneran nih, bener. Waduh mantap atuh, mantap. Udah jangan 3, 7 juga mau atuh. Ya jadilah pertikahan tek ditikahkeun ku bapana Nyi Sarwiti teh anakna ditikahkeun ka Ki Zahid dimas kawinan ku kulhu 3. Teu bagus eta sing ade. Nya sing ade ye besi aya nu perkawinan mas kawinna kulhu hayang kadenge hebat teu bagus. Ku atakah teu bagus teh kos kitu teh. Teu bagus jadi mah jadi ngan teu bagus, kesel atuh salakina. Cek walina teh kula nikahkeun ganjang ditikahkeun kana kula kalawan mas kawin atakah sugro jeung kubro. Waduh. Eta pan lamun encan digawean teu meunang kawin. Pan eta maca kulhu atuh kulhu mah kulhu ipan imah ngacung. Eta teu beres banget. Kulhu eta kumaha? Bismillah kulhu wallahu ahad Allah. Nah pegel cangkeng. Kulhu Allah. Lain cangkeng-cangkeng teh ngatulieun pegel. Teu bagus, tetep bae nu bagus nama mas paling utama nama kebeladituna saman harga atawa benda-benda bakir cerita sah baik lantaran Kangjeng Nabi Adam nikah ka Nyi Siti Hawa baheula pertama pertikahan di mas kawinana ku maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dah kuari Ki Zahid nikah ka Nyi Sarwiti lantaran susah jasa ujang pakai mas kawin. Maka di mas kawinan kukul hutilu berarti ridho Nyi Sarwiti teh dikawin ku Ki Zahid teu di mas kawinan ku barang ku benda ku duit ya nek kukul hubae ridho nyao ridho jadi pertikahan anak sabulan 2 bulan kuari Nyi Sarwiti minta pembubaran pertikahan lantaran teu bisa mere mas kawin ku emas atau ku duit atau ku perak. Teu bisa tamah soal mas kawin mah jabongan tata dina ridho. Oh nu mantak wala radiyat lamun Nyi Sarwiti ridho suka bi sarihi ku miskinna Ki Zahid sebagai suami nabil mahri kana mas kawin teu bisaeun mayar mas kawin ku bener nyahoon tarina pala pas kok teu bisa pembubaran nikah tamah jatah tadina ge nyaho ieu. Wala pas kok wallahu a'lam.